Bismillahirrahmanirrahim. Allah Anu Maha Agung ngajanjikeun kajalma anu ngalakukeun sebagai hamba Allah di dunia dipaparin di akhirat dipaparin sebagai hamba Allah hiji ngalakukeun sagala kalakuan anu jadi pantes sebagai hamba payuneun Allah dua ngalakukeun sagala kalakuan pikeun disanggakeun ka Allah tilu ngalaksanakeun sagala anu diparentahkeun ku Allah anapon buruh
di dunia segala urusan anu pakait jang diri na diurus ku Allah. Dua tadi hiji ayeuna dua selalu aya jalan pikeun asup atawa keluar tina persoalan nana. Tilu moal nyeun pihanjakaleun jeung moal sieun kana perkara anu bakal datang. Ditambah buruh batin hiji selalu apal malammu alus, mana anu goreng. Dua, selalu menang pituduh di saat sulit. Tilu selalu
terhindar tina dulumat popoek titik nasehat jam urang termasuk kuring ngobrol kenana niatan ngarti tuluy bisa ngalakukeun jalarobuna ayu amilahul abda nabdan panjazihi nasiatin nasiatan Maha Agung Pangeran Urang pikeun jalma anu ngalaksanakeun anu boga kalakuan sebagai hamba nakdan setiap kali berbuat sebagai hamba Allah anu ngadamel urang mujidamel Allah sebagai raja urang sebagai hamba payujazihi maka Allah bakal ngabales urusan dohir ngabales urusan batin ngabales di dunia ngabales di akhirat naon kudu dilakukan sebagai hamba teh Syekh Zuruk radhiyallahu an tahakkuk lil abdi salasan awwaluha tas'ihun nisbati limaulahu biwajhima nukahiji setiap pribadi manusia anu selalu membenahi ngabenerkeun ngesahkeun mantes-mantes diri pikiranana nu dicabakna ngobrolna nu ditempona nu didengena nu dicekelna nu dileumpanganana tasihun isbati li maulahu segala sesuatu selalu maca nu pantes jang diri dipayudeun Allah tasihun nisbatil limaulam ngesahkan jadi jelema sebagai hamba nu rumasa jadi hamba bakal segala nu dilakukeunana nu diobrolkeunana nu ditempo nu didenge nu dileumpangan nu dicekel sakira-kira teu pantes sebagai hamba mah teu dilakonan Allah Maha Agung urang mah kudu zillah ngarasa hina Allah anu Maha Uninga urang mah nu bodo
Allah nu kawasa urang mah anu teu berdaya. Kumaha pantesna payuneun dat Allah sebagai hamba na Allah. Nah pantes nu jagrejeg leumpangan dipayuneun Sang Pencipta. Teu pantes teu dilakukeun. Napan kesombong asa aing mulak cangkeng dina ceuli jeung kasarna. Teu pantes teu dilakukeun. Jadi sebagai hamba ngalaksanakan kehambaan saur Syekh Zuruk nomor kahiji adalah selalu ngesahkeun, selalu membenahi sikap dohir, sikap batin, tenian sikap anu teu pantes sebagai hamba dipayuneun Gusti Allah. Asani wujudul ikbali alaihi bisuratina. Anu baris menang buruh ti Allah adalah manusia hamba Allah anu segala sesuatu dipikirna, dicabakna, dileumpanganna, diobrolkeunana, didengekeunana selalu anu membuat diri mayun ka anjeunna. Sora anu matak teu jadi manfaat madep ka Allah eta mah teu didenge. Pemandangan anu matak mohokeun teu madep diri ka Allah eta mah teu ditempo. Leumpang segala sesuatu bisuratimah segala bentuk gambaran dilakonan lamun sakira-kira berakibat diri jadi mayun kadat anu maha agung. Nah itu hamba namina. Jangan babaturan sakira-kira anu matak ngelingan. Barang dahar sakira-kira anu teu matak kamerkaan. Sare ngan ukur cukup tambah tunduk. Bisuroti manambe bentuk gambaran nu penting anu matak madep diri ka Allah, matak inget kana keagungan Allah, matak kurang inget kana sakaratul maut, matak kurang inget ka alam akhirat, anu bawa urang inget kana mizan jeung hisaban. Taeta nu dipelong, nu ditempo, nu dienge, nu dicabak, nu dileumpangan teh tah perkara nu kitu. Itu adalah hak sebagai hamba. Asali su'iqamatu rasmil ubudiyati fil jumlah. Ngalakukeun segala perintah jeung tugas tanpa batas. Tilu perkara dilakukan ku hambana, maka Allah ngajanji. Naon janjina? Segala sesuatu anu berurusan pikeun ngurus dirina diurus tina goreng, diurus jadi supaya halus. Tina alus jadi goreng malah yang diurus diantep. Diurus. Tina kucel jadi herang. Tina herang jadi meuleuk mungma tanda teu diurus. Nungaran diurus tina mintul jadi seukeut. Anu tina seukeut jadi mintul mah teu diurus. Segala persoalan pikeun ngurus dirina supaya leuwih alus, supaya leuwih manfaat, supaya leuwih indah, supaya leuwih hade,
urusan-urusan eta langsung diteken ku Allah. Dina surat Al-A'raf akhir ayat wa huwa yatawallal sholihina anjeunna dat Allah anu langsung ngurus ka jalma-jalma anu keur ngalaksanakeun kahambaan alias jalma-jalma anu saleh. Nu kadua dina surat At-Talaq ayat 12 akhirna Allah ngadawuhkeun man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Maka setiap saat, setiap waktu lamun keur poek dibere panto boh pikeun bijil atau pikeun asu menghindar tina persoalan-persoalan anu sulit makhraja. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Kapan saatna kudu kaluar? Kapan saatna kudu asup? Dibere jalan. Moal hese neangan jalan keluar. Moal hese neangan jalan asup. Tapi pantona panto anu bener lain panto anu salah. Katilu Allah bakal mere buruh mual nyen pihanya kaleut jeung mual hoream kunu acan. Dina surat Yunus ayat 62 ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Merangkai umur ti menit ka menit, ti jam ka jam, ti poe ka poe, ti peting ka peting, ti minggu ka minggu, bakal nulis tulisan-tulisan anu indah, tulisan-tulisan anu emas, moal aya coetan anu beureuh. Wala hum yahzanun, maka dirina oge ku Allah bakal diburuhan moal sieun bakal teneng ludeung menghadapi kaayaan anu baris bakal terjadi. Batina oge ku Allah dipaparinkeun. Naon pikirna, rasana, pilingna bakal jelas. Moal aya perkara nu abu-abu. Moal aya sesuatu anu ngabingungkeun. Moal aya sesuatu nu ngaragukeun. Dawuh Allah, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Al-Anfal 28. Hei jalma nu iman, lamun maneh takwa melakukan sebagai kehambaan arutilu tadi yaj'al lakum furqana, maka anjeun bakal tegas apal merasa moal katipu mana nu bener anu sabenerna lain bebeneran mana salah anu sasalah-salah sehingga tegas jelas furqana. Dipaparin kendai ku Allah petunjuk setiap saat. Soal naon baik bisa ngajawab, ujian naon baik bisa diselesaikan. Janjina Allah, wattaqullah wa yu'allimukumul wa yu'allimukumullah. Wow, aya persoalan terkecuali selalu Allah mere petunjuk. Tah ieu ulah, tah ieu pek, tah kadituju, kadinya mah ulah. Ieu mah kudu sakieu, itu mah kudu sakitu. Selalu benar petunjuk di saha.
di Allah. Oge nu terakhir bakal dipaparin ku Allah akan selalu terhindar tina duluman, tina popoek. Dawah Allah, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minad dulumati ilan nur. Itulah dinasehatkeun jalla rabbuna ayyu amilahul abda naqdan qayjazihi nasiah. Nu jadi prinsipna adalah nu didawuhkeun ku Syekh Zuhruh tilu perkara urang dijadikeun kalakuan urang, urang dijadikeun sesuatu target jang sikap perilaku urang. Tashihun nisbati limaulahu biwajhima wujudul iqbal alaihi bisuratima iqamatu rasmil ubudiyati fil jumlah. Manteskeun diri anu paling pantes kumaha laku dipayuneun dah Allah. Nu teu pantes da urang ge apal teu kudu dilakukeun ku urang. Nomor kedua, lakukan segala sesuatu nu berakibat lebih menghadap diri ke Allah. Nu sakira-kira teu matak ngarep diri ke Allah, tong dilakonan ku urang. Nomor katiluna, lakukan sebagai hamba segala perintah. Hindari sebagai hamba naon nu dicare ku Allah. Mudah-mudahan manfaat khususna jang ngobrolkeun umumna jang urang balarea cekap nasehat bawa urang sasarengan bawa pikir mun mampu bawa rasa mun bisa. Can mampu bawa pikir, can bisa bawa rasa. Atuh nyicingkeun awak mah piraku. Atuh norekeun jelik ti makhluk mah piraku. Atuh ngarepehkeun letah salian ti babacaan mah piraku. Maksakeun urang asup kan atkos diriyalto yakin Allah turunkeun keberkahan, berkah jamur, berkah ibadah mutatina kese. Insya Allah mual terlalu sulit melaksanakan ibadah. Berkah mutatina urang kese menang ilmu Allah bakal mere ilmu. Kese urang boga akhlak anu hade maksakeun diri dina riyadhah berkah riyadhah yakin keberkahan diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala. Penting sarea hadir rek mulutikna, rek intidana, rek madul alina, rek pengabdianna, rek arwah budana, rek kolotna. Ieu pasantren didirikeun kudu ngadamel di Allah. Urang milu babarengan sodakoh jariah katambi 3.156.000 jazakumullah asalal jaza lain duit abu murah tapi itu duit abu mahal lain mahal angkana tapi itu mahal mikena dalam mengembang keiman dan keyakinan ke Allah. Santangku daik mikena ogena. Tapi imanan, ihsanan, yakinan ke Allah warani kan golosolken. Tengepo sabara-sabara duitna. Ia letak titik mahalna duit jaya. Matak jaya kami tol muda dalam kumi salasaan temenang dipakai buruh langsung kudu jadi benda bahan pangwangunan kita santri
sabab mahal harga luar biasa dipasrahkeun kudu yakin iman kau. Tapi urang nyuhunkeun dajang di Allah qalbun hasan mudah-mudahan ditampi ku anjeunan sing jadi wasilah Allah ngagentosan kudu lampu sae. Malihan Pariyogi sekitar 300 pasang Quran anu sajuz sajuz bagi nuaya tos arwon maraneh bisi arek atau ahli tulisan mubarane maksa maka sangakeun langsung ka takbir kanggo aoseun setiap saat di masjid Quran anu dijujuz anu sadayana dijantan 30 juz diaos dibagi 4 rubu nisfu sulus jadi sajuzte diaos ku opatan malah mandar efisiensi waktos diandos dimaksud bade naon namina teh jariah atau nabi wakaf wakaf Quran periyogi kira-kira 300 paket urang ngaduakeun keluarga urang ahli urang guru-guru urang sadayana rerencangan urang waenakeun capek nahan panyakit anu nyeri anu eungeung anu puyeng mudah-mudahan Allah maparin kasabaran katambahan kanggo aranjeunna nanggangan panyawatna baru mangrupakeun kembang timaudeun urang doakeun mudah-mudahan sing jadi jalma anu husnul khatimah tanpa harapan mudah-mudahan saenggalna ya Allah aranjeunna paparin sehat wal afiat cai nu aya kuring yakin mujizat Al-Qur'an karomah wa ajengan barokah riyadho mugi Gusti cai nu aya didamelanong ka abdi sadaya landong dohir landong batin panyakit dohir panyakit batin cai sing diubah ka abdi sadaya pendidikan pesantren di mana bae aya mudah-mudahan umat Islam di mana bae sebagai tanggung jawab kanu jadi keluarga anak sing jadi pilihan pendidikan ajaran agama pikeun bener akidna pikeun bener usujudna pikeun bener kalakuanna sanajan pesantren teu boga janji da Allah mah anu kawasa tapi keberkahan insya Allah wabil khusus pesantren Miftahul Huda sareng sadaya cabang-cabang dijaga ku Allah kiai-kiai inah dipapalin kaistiqomahan panjang yuswa anak bayi sehat atuh para santri inah dipapalin akhlakul karimah dipapalin ilmu anu manfaat kena doa munajat itu kak ebrehkan tidak kedal pun unjukkan kusewa-sewangan suhunkan ke Allah subhanahu wa ta'ala doa ke ibu urang, doa ke bapak urang, doa ke segala sadaya anu buka cinta jeung bumi cinta ke urang doa ke urang ila hadratin nabiyil mustofa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallam nas'aluka allahumma bi barakatihi
Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Nas'aluka Allahumma bi birkatihim al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله paparin hidayah kawan bisa daya ya Allah.
Apalagi taupe kawabi sadaya. Hakikat abdi sadaya ada periode kuda bagus. Hakikat abdi sadaya hoyong payu kada bagus. Hakikat abdi sadaya hoyong usaha ada kada bagus. Pembentar-bentar keayaan Gusti tinggali kahoyong abdi sadaya. Abdi mubi royo tepat usaha Gusti. Abdi mubi anu hayok leheus ka dalem Gusti. Abdi mubi royo ketahal ketahal Gusti. Waftah leheh fatuhan lahalibi. Ya Allah, Quran kada dibaca ku abdi, sholat dilakukan ku abdi, naon anak saur Gusti saya kada dilakukan ku abdi. Buktos abdi sadaya bayut tehis kada bagus. Ya Allah, Gusti waliyun urus abdi sadaya. Ya Allah, abdi tu biasa urus diri sholatnya. Diurus abdi emutan tegak terusai malah lakum tebih kadang para Gusti. Urus diri sholatnya, rasa abdi telah kucat kadang para Gusti, tapi malah ngaros Gusti terhadir di diri abdi. Iftah lana Tuhan alifin, ya Allah. Ija'allah minal hukum lebih terobat dengan kari yang bakal berlaki kiat-kiat iman abdi sadaya. Kiat-kiat iman abdi sadaya sehingga abdi kekapita ilmu musahnya siwa dikabita mayurika dan panggus sehingga abdi kekanusahnya sendiri kejabat mayurika dan panggus. Ya Allah, iman anu kiat, anu nolak segala daun perkaraan batak mikro ke kadang bagus. Sebagai hamba, nu yakin jati diri sebagai hamba, anu galak pengkiri supados pantas supaya sudah bagus. Ya Allah, mesti udah ambil benda ramos. Sekelakuan abdi itu pantas main rendah bagusnya. Hamba anu yakin, anu nyata sebagai hamba. Anu segala sesuatu dilakukan, anu bahasin ke payun kada bagusnya. Gusti uninya abdi jauh mahaus, kudip pindah bantu abdi rumah tak bohokan kada bagusnya. Ya Allah, wah yang turunkan kami wah tidak bagus. Turunkan kami sadaya ya Allah. Iftahna Tuhan al-arifi ija'alna minal qurrabi. Ya Allah, ya kari kiatkan Islam kami sadaya ya Allah. Islam adu kuat teka goda teka gendang pasti melaksanakan nama itu diperintahkan kuda bagus. Pasti dikali dalam lima gelap udah bagus. Gusti uninya abdi oge rumah seerti orang Gusti jadi lakukan kuat. Balah lima gelap udah bagus jadi kebiasaan satu poin dan kemarin. Ya Allah, lungsur ke bang gelap Gusti abdi sadaya dalam pun sadar sekarang dosa abdi bagus. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Lungsurkan pengguna Gusti kami sadaya. Ya Allah, ya Rahman dan Hakim, sedekah disangkakan di hamba-hamba Gusti. Anu yakin Gusti mudika, anu yakin Gusti bakal nanti, anu yakin Gusti bakal nanti. Tapi ya Allah,
sodakonya hati-hati apa harus lakukan harus daripada jumlah artosnya. Bagi artos diserahkan ku hamba-hamba Gusti yakin pada hamba Gusti. Tapi ya Allah, tapi sih jadi wasilah. Arangnya kuat iman, kuat Islam. Berkahan dari Allah, mujizat Al-Quran. Hamba-hamba Gusti kudu dilari ilmu, ya Allah. Paparik ilmu anuman manfaat. Paparik ilmu anuman manfaat, ya Allah. Datang ke berit-berit abisan ayat. Jadi ahli tukang ibadah ke tempat Gusti. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Abi dia pasal dengan tuntut pun dia akan tuntut pun bapa akan tuntut pun itu kenapa Gusti ya Allah? Kiat keimanan Islam ya Allah. Pamjagi ketuhir batinah ya Allah. Gampil ke segala kesulitan ya Allah. Abi jangan aranjir aja kan? Abdi dari arah jalan tak terdengar. Abdi ya Allah. Tutus di canda pun hamba Gusti tempat kedipan tamadan surga Gusti ya Allah. Gusti dia berdatang. Guru-guru abdi bapak elmu ke abdi. Sabos abdi tuhyo elmu arah jalan paksa bapak elmu ya Allah. Sabos abdi bahagia kegiatan ikhlas dorong ke abdi. Salah satu kesadaran, akhirnya sadar kau lah kami. Salah satu kedengar, tapi akhirnya tetap memperoleh ilmu kami. Guru-guru abdi panjang terus wajah Allah. Sehat kita hidup hati nada Allah. Lutus di jangka pulau Palmus di tempat kedepan tambahan surga Gusti Allah Gusti Tuhan. Walaupun juga kita bersadar semua kita hafal Gusti tidak kafir bisa kaya ya Allah. Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawatika labikal karim wa bidzikri asmaika al-azim لتقربنا إليك زهبا وافتح لنا فتح العارفين واجعلنا من المقربين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تجعلنا تلامذنا وتلامذاتنا وذرياتنا بدرهم للعابدين إمام المتقين صالحين الطائعين لله ورسوله اللهم ارفع درجاتنا وطول عمرنا في عبادتك وحسن أخلاقنا ووسع رزقنا وحبب لنا الناس اجمعين وتبع لنا وتبت ديانك ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم وبذكر أسمائك العظيم أن تعز الدين الإسلام والمسلمين وتذل الكافرين والمشركين ودبر أعداءك على الدين بحق رب العالمين ربنا إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فقى معذرتنا وتعلم عن حوائجنا فأتنا سؤالنا
وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا ذنوبنا فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
العالمين يا الله يا رب العالمين بسم الله الحمد لله أنت الوفي نعمة وأنت المنجلة يا ربنا ارحمك كما ينبغي لجلال مجدك العظيم المبارك اللهم تقبل منا عملنا وكرامتنا ودعانا وصلاتنا وسجودنا وتقرب بها وجوهنا انك على كل شيء قدير اللهم نسألك القبول والمرفعه والجزاء والوسيله وسيله لقضائها وايدينا وسيله لتيسير امورنا وسيله لصلاح في ذرياتنا وسيله لرفعه درجاتنا في الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر حوائجنا وحوائج الذين جاءوا بالإيمان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة